Ka pangeran maneh lantaran pangeran mah maha kawasa, pangeran mah maha sempurna, pangeran mah maha dedeh jeung maha nyaah. Jaka BG kapan menangin Gusti Allah sok penta pangeran maneh cuman make syarat mentana dua syaratna tadarru'u wa khufiyah. Mentana ka Gusti Allah teh penuh dengan DP-DP dan penuh dengan tadallul, ngarasa rendah diri. Gusti abdi nu mantak menta teh abdi teh butuh, nu mantak menta ka Gusti teh japan nu Gusti sadaya-daya. Abdi teh moal menta ka makhluk da makhluk mah rusak, da makhluk mah riweuh. Moal menta ka jin ka setan nya setan mah nu dibenduan ku Gusti. Moal menta ka hewan-hewan, ya hewan ge sarua bae dadamelan Gusti. Mending ka Gusti penuh keyakinan bahwa Gusti sadaya daya anu ngadamel nu masihan nu nyabut. Lamu tia lima autait lamu tia lima mana tawala man ya lima. Naon eta kayaknya? Tuh kan. Laman ya lima autait wala mutia lima manata. Moal aya anu bisa nahan ketika Allah mere, moal bisa mere ketika ku Allah ditahan. Wah be, sa Indonesia dek mere ka urang, Allah nahan moal bisa. Geus disiapkeun jang urang ku presiden, Allah ngaulah teu bisa. Eueuh persiapan disasage, tapi Allah dek mere moal aya anu bisa ngahalangan. La mutia lima manata, wala man ya lima ataita. Penuh keyakinan Gusti. Abdi teh loba kabutuh, abdi teh ieu teh kitu manusia hamba Gusti nu hina Gusti maha uninga kana kelemahan abdi kahinaan abdi. Tadarru urang di harapan Allah. Ulah menta ku takabur. Lamun menta ku takabur, cek Allah teh menta ka aing takabur. Okos eta jelema menta ka urang tapi tulak cangkeng. Leutik mentana mah teu hayang aing. Okos urang liwat aya preman, leutik mentana mah ngan saukur rokok teu hayang aing di premanan ku sia, ajeun gelut aing. Kunaon eta? Tulak cangkeng mentana. Teu nyawa aing jagoan, eta aing. Kapanggih jeung jagoan deui ngadu sia jeung aing, goblok meureunana. Boga sabaraha sia penca jeung aing, dan beres ya. Padahal mah mentana ngan rokok doang, kulantaran di premanan takabur teu aya. Tapi aya jelema, Haji mah kasep. Aing kasep, pada jore. Emang aing mah kasep memeh lahir geus kasep aing mah. Waduh. Di samping kasep Haji mah kadeleuna baraha. Sok ana naon bae sia mah. Asana jan mangge we kos Pak Haji mah model kos kitu. Geus we gitu. Urang dek kadinya nyanan dek kahana. Kek ku abi bang nyanakeun sendal. Teu kudu teu dekari ke mana Pak Haji aya ngilu kek dipangnyodokkeun bae pangnyodokkeun panjadakeun tawadu ngaran Pak Haji ieu motor saha motor Pak Haji yang kula banyak lah tuh ulah teh mah joreke bae dipangmeulikeun mantap eta ku ngadengena ge geus ser angin segar datang padahal mah bener yang teu mangmeulikeun geus seger kudu eta tawadu ulah teh mah motor prima lama engke ku yang bisa diberikan Mio bukan Masya Allah beneran Pak Haji aing mah jatilok ngabong sakali aing mah itu aku tahu aduh tapi preman mah orang liwat disetau ku preman rokok batur sieun kasih aing satungtung nyawa aing aya di awak aing nempel kene heula aing kudu premanan kasia kusia kunaon eta leutik sekedar rokok cuman mentana bari tulak cangkeng preman ieu lamun sopan mah Haji suka teh saha serinya ieu lah kalau waktu kieu bae sia keron di dieu lah tuh kula masa kiayana bae Pak Haji eta naon eta rokok ji bola oge sih
yang saya ngerokok tah sopan masalah sopan tah anak buah itu seberapa anak buah waktu loba di tukangan kula aya meureun 20 mah tah duitna tah ngeunaheun eta ngeunaheun sanajan di premanan tapi nyara sopan kan ngeunaheun eta ngaranna preman boga etika ye aku mah gitu tapi lamun langsung rokok atuh keulanan kudu mere rokok kasih lain teu boga jeung lain teu barahan cara tuh eta keur cara ka manusia mata ka Allah ge Gusti bere atuh abdi pan Gusti mau sogi ya teh meta kos kitu apa cak Allah teh balik bere ku aya gitu ku ge cak ka manusia bae di peremanan teh orang meremanan ka Allah Gusti pan abdi mah ieu jagoan masa teu dibere ku Gusti tolol meureun cak pangeran meremanan aing jadi siksa cak ku aing jadi kudu tadarruan kudu DP orang kagus ditambah wa khufiyatan ulah panjang-panjang jeung ulah gandeng-gandeng minta ka Gusti Allah mah ulah gandeng-gandeng Allahumma ya Allah sorangan maksudna di masjid ya Allah ya Allah ya Allah urzuqni ya Allah zaujatan jamilah ya Allah kudu gandeng-gandeng cek Allah aduh yang meminta pemajikan gandeng amat sih ya Allah urzuqni zaujatan jamilah wa kabiratal farji ya Allah tah eta teh ulah kos kitu barang dibere mah ku Allah deui gede bobogaanan jangan doapan bener teh wah yang gede barang dibukakan bu beak kamu sih emang apem siapa macam-macam baik tah diberi orang konsep ku Gusti Allah udah entah aku maneh rabbakum pangeran maneh aing ka Gusti Allah sebab sia nangieun aing langit nangieun aing bumi nangieun gunung nangieun aing laut nangieun aing wabe hutan nangieun aing penta ka aing janu aing sia lagi kapan aing ngan sia ku aing dibere pemikiran jaju loba kabutuh penta ka ngan cara mentana ulah jadi preman tadarru'u wa khufyah DPDP ai menta mah wa khufyatan jeung nyamar suarana urang ge sasamaran ka Gusti Allah nu mantak loba zaman Kangjeng Nabi Sulaiman kiai-kiai ngadoa lantaran eueuh cai teu diijabah belah ditu ulama ngadoa teu diijabah berikut Kangjeng Nabi Sulaiman teu diijabah aya naon Gusti nu sejen mah lantaran tararite ngadoa nu sejen gitu kene ai kaula lantaran berikut maneh nu milu aya jelema nu tarang zakat mamala tapi balik maneh ke hamba aing aya anu keur ngadoa balik ke Kanjeng Nabi kalau balik Kanjeng Nabi Sulaiman kadenge ku Kanjeng Nabi Sulaiman aya hamba apanya nama ngadenge hewan-hewan keur kieu bengel leungis bang dia sireum jo sireum ye keur ngadoa insyaallah cek Kanjeng Nabi Sulaiman sireum kena kula ngadoa ka Gusti ya supaya turun hujan ayo coba ngadoa kakarak ngangkat leungeun doang kakarak Allahu ru'uk geus ngumpul kabeh cek Kanjeng Sulaiman parah pati sireum pari sireum kakarak ya Allahumma ngadoa deui gelalaunan di jero hate cek Kanjeng Sulaiman umbat itu ngadana isin ka Gusti mah teu kudu embat-embat nyaho cak sireum di jero hatena abdi onaman Gusti teu butuh cai abdi onaman Gusti makhluk nu hina abdi onaman Gusti lah sapira abdi tapi Gusti ngadamel hamba-hamba Gusti nu marulia nu ngabutuhkeun cai abdi mah ngadoa ge sanes kanggo abdi kanggo hamba Gusti nurek wudu nurek mandi nurek ibadah ka Gusti nyangakeun sadaya-daya ka Gusti kabutuhanana
di jero hate bruk teu hujan kan Idul Sulaiman gede ele aing ku sia sireun Masya Allah tuh eta kudu di jero hate gadoana entah Allahumma oh kikieuan komo urang ngadoa dinu sugih abeh meureun urang pajar abuya panjang ngadoana ge jamual leungit ka kiaian sanajan pendek ke ngadoana ieu mah masyarakat geus kieu ngadoa pajar rek pendek panjang teuing kahandap leungit sampai pegel kahandap kadengena bangun deuk ngeusan naik deui ka luhur masyarakat amin amin bangun deuk ngeusan brek panjang keneh bae nya nyileuk ka babaturanna kiceup sini kiceupan turun deui ka handap teu datang ka kieu benges amin ge ditatarina amin datang amin datang ka usul edan ngobrol panjang teuing nya itu ngobrol atuh lain ngaminan panjang teuing ka dituna teh kiai ku bloon teuing teh si kiai dititana ge tadarru'a wa khufyah komo jeung masyarakat loba mah atuh kabutuhna bae naon ieu teh keur ngariung butuhna teh butuh naon dia butuh pangampura atuh geus ulah loba-loba disesuaikeun jeung kabutuh jakang jeung nabi ge pusatna tilok hayuh bae doa asa buala rupa janteu ieu butuh naon butuh cai Allahumma isqinal ghaisa ya Allah ya mughis ieu butuh naon ieu teh butuh teh kitu supaya maju usaha didoakeun ku Kangjeng Nabi supaya sugih ya ghaniu agnihu ya Allah jadi sakadar kebutuhan ngadoa poe mah diborong kabeh hizib dibaca hizib dasar sakumaha deuk perang hizib ripai dibaca deh bau budak sakumaha jagoan lamun aya kiai nu kos kitu rantai prakusia dirantai beneran kunaon dirantai tah ku Ki Uci aja nanya datang we ka aing salah naon kula kiai kunaon dirantai ku masyarakat doa panjang teuing sialah ulah panjang-panjang aduh